jeung pernah saya Om, ieu mah di tol Jakartanya, tol Jakarta kan apa jalanna gurunya aya nu kaluhur aya nu kahandap gitu. Saya nepikeun nyasar ka Serang, Banten. Anu tadina Ngikutin tolnya. henteu kieu Om, nu tadina edek ka Jakarta pusat Jakarta kota lah, Jakarta ieu ka Roxy dek balanja gitu. Balanja balanja bahasa casing naon di Roxy kan diana teh. Tah di tol karena saya makana hati-hati ya di tol teh entong nepikeun ka bablas salah belok atawa salah jalur Om di tol. Karena teu bisa balik deui Om di tol. Urang bingung eta pernah salah belok. Salah belok. Nepi-nepi ka Serang Om saya. Rek balik deui hese tuh kumaha. Zaman tah saya katipu oge ku si GPS teh. Jadi si GPS teh kan aya gambar motor, aya gambar mobil geuning, aya gambar truk. Tah si pengaturan HP abi gambar motor keneh. Jadi orang di nu tol teh, nah curang teh ngagajleng wae ieu si Google Map teh. Ngagajleng wae jadi salah kudu belok we kudu salah jalur gitu. Heeh. Atuh yang mana nepikeun saya. Nepikeun bablas Om, kayak ge bablas ka Serang. Nah, ieu saya nepikeun ka ambek ka Google Map. Ieu naha curang teu dinu jalur wae ngagajleng wae. Jadi di depan belok kitu we kitu Om Google Map mah da teu bisa nganemal. Heeh. Eta saya pernah Om, ternyata geus nyampe Serang ieu mah Om, Serang Banten, geus nyampe Serang Banten. Eureun heula saya teh di jalan-jalan lain jalan tol teh eureun, diutak-atik isi Google Map. Si kehead teh eta anjing gara-gara gambar eta hungkul heueuh, gara-gara gambar motor lain mobil jadi ngagajleng wae